Sakali-sakali. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Min tamamin nikmati alaika min tamamin nikmati alaika ayyar sukoka ma yakfika. Di antara tanda Allah atas nasihat nikmat kesampurnaan nikmat ke orang, kata Allah nasihat rezeki ke orang anu cukup, jambang cukup, malah cukup, angsa di dinten, gaduh saung cukup, tak sempurna. Usaha yang disukan bea sayang sempurna kok. Itu yang tawis sempurna kenikmatan di Allah ya ta. Allah merezekian kecukupan orang. Allah merezekian kecukupan orang. Dina perkawis ma'isyah kehidupan sandang, pangan, papan. Sandang, pangan, papan. Terus sampai itu terang apa mah? Wayam na'aka ma yudhika. Jarang diantawis Allah atas nasihat kesempurnaan ke orang. Allah nulungan orang karena tingkah laku anu matak ngajurumuskeun urang. Kita sempurna syukur dohir sareng batinna. Dohirna batinna cukup. Mereka mana ada? Saya nukala pada proses cerita-cerita mereka bahaya untuk mam sama sekali menentang. Kembali lagi terus. Liyaqilla ma tafrahu bihi. Yaqilla ma tafrahu bihi. Terus yaqilla ma tahzanu alaihi. Setikeun kabunga lamun hayang setik sedihna. Banyak kesedihan itu awal dari terlalu banyak senang, terlalu banyak gembira. Liyaqilla ma tafrahu bihi. Yaqilla ma tahzanu alaihi. Lapat inti tingali lapat farhun dan husnun. Farhun husnun. Farhun korek. Ari farhun teh atau langka senang cekik mah didinya lamun hayang sedik mun hayang sedik sedihna. Kalau pengen sedikit sedihnya kurangi sesenangan. Mun hayang sedik sedihna kurangan sesenangan. Senang-senang kurangi
senang-senang fisik kurangi, kalau pengen sedikit sedih. Nah, farhun jeung husnun dia kata-kata anu berlawanan sareng kata-kata yang mengisyarat perjalanan ke Allah. Aya bunga, aya sedih, aya bunga, aya sedih, aya sedih, aya cerik. Mun hayang setik cerikna sing setik seseriana. Mun hayang setik sedihna setikeun atoh-atohanana. Ya, tos kata kunci. Farhun kuring ingat karena pamanggih kuring farhun eta bunga. Sambungan karena pembahasan laut, kendaraan luhur laut itu disebut perahu. Kendaraan di luhur laut disebut perahu. Farhun perahu. Nah, yang bunga naik perahu. Naik perahu amaya subiran. Nah, yang bunga abadi lain bunga-bunga fisik. Ieu mah nyarita lamun hayang setik sedihna setikeun liyakin ma tafruhu. Setikeun anu nyieun urang bunga, nyieun urang apa? Karena sok moekan karena hate terlalu bunga, obati bunga, apa? Ujung-ujungnya sedih. Lalu orang tertembus kan hijab opat, sedih, dalam sah, sok dirasakan. Atau lama, ku ngahijina, ku panggihna, jeung jalma atau ngahijina jeung jalma atau datang na dunia, datang na pujian atau maka engke orang bakal loba sedih ku ditinggal dengan eta kawinna. Ulah sampai nanaon mau orang terus orang pikir dohir sareng batin, terus orang diajar musyahadah. Sakumaha penjelasan kumis-kumis kemarin. Terus orang diajar muraqabah ngarasakeun Allah itu maha deket. Jalma anu disebut deket jeung Allah eta jalma ngarasakeun Allah deket. Allah deket, ngarasakeun Allah deket eta jalma deket sama Allah. Semakin lila orang ngarasakeun deket jeung Allah, semakin sukses. Sakumaha orang deket jeung gede dunia, gede kekawasaanana, apa gede duniana, gede mandarina, mau deket pan orang parahan, bager, nyaman. Komo sareng Allah anu maha deket. Babean ditinggal orang ngarasa deket, aku ke Allah teh maha deket. Intina wiridan ini bacaannya kan itu muraqabah. Wiridan ayeuna semakin loba wiridan semakin poek. Lantaran awak ngalangkana hanya dina amal batina teu dilengkahkeun. Batina teu ngalengkah. Ruhanina teh ngabimbing amalna aya nasihat, rohna teh nuntun. Akhirnya semakin lobang dibaca semakin poek, semakin lobang dibaca semakin jauh dari Allah. Nauzubillahi min ya.
aradta alla tu'zala fala tatawalla in aradta lamun anjeun hayang alla tu'zala lamun anjeun hayang teu dilengserkeun teu diturunkeun teu dipocot teu dilepaskeun. Kalau kau menginginkan tidak dilepaskan tina naon fala tatawalla wilayatan kalau kau ingin tidak dilepaskan diturunkan dilengserkan jabatan mah tina wilayah kekuasaan fala tatawalla wilayatan la tadummu laka jangan pernah kau akui apa-apa yang Allah berikan, jabatan, pangkat, kekayaan, namun hayang angker, mun hayang teu dicabut ku Allah, mun hayang teu dilengserkeun ku Allah, mun hayang teu dirubuhkeun ku Allah, ulah ngarasa memiliki, ulah ngarasa menguasai. Fala tatawalla wilayatan la tadumu lak ulah nyieun ka kawasan dina wilayah anu teu langgeng pikeun anjeun. Cekel dunia, cekel jabatan, cekel pangkat, cekel ilmu, tapi batin tetap ieu sadaya aku keun diri milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Boga pangkat, boga jabatan, lamun nyalah gunakeun jadi pocot ku Allah. Karena emang sadayana ge la tadum ulang teu aya nu langgeng. Sadayana ge bikin urang teu aya nu langgeng. Mun hayang abadi bogalah boga karakter sifat tukang parkir. Saya nitip mobil Avanza, saya nitip mobil Toyota, saya nitip mobil Fortuner macam-macam. Dicokot teh kudu boga mobil ngambek teu karena naon? Karena teu ngarasa memiliki, teu menguasai. Fala tatawalla wilayatan la tadumul lak ulah nyin kawasan, ulah ngarasa ngabogaan karena naon-naon anu dititipkeun ka urang karena sadayana ge teu aya nu langgeng hanya titipan. Lamun maksa-maksa orang yang wilayah kekuasaan teu seperti tukang parkir maka urang bakal dicokot naon-naon tos dititipkeun ka urang teu dipercaya. Karena Allah teu suka urang mah hanya dititipkan dimimiti awak pakaian cukup pakaian awak terus mendimahan terus sampai fisik sampai lamun dina tarekat terus sehingga ilmu sabar amal eta pakaian aya pakaian fisik aya pakaian jismani eta akhlak amal ilmu kieu jerona sabar syukur tawakal eta abdi pakaian kosa kumaha bawang dibesek cangkang bawang mana turun ku bawang bawang kabeh ge cangkang. Kabeh orang hanya lapisan, sabenerna mah lapisan, urangna mana teu aya. Urang mah hanya dijieun ku Allah nu Maha Aya. Sabar, eta boga sabar, sifat Allah. As-sabur, syukur teu boga sifat syukur, da sifat Allah asy-syakur. Besek pos baik adalah karena disebut insan kamil. Manusia itu sudah menjadi sempurna manusia dengan sifat manusianya. Sifat
yang dicontohkan oleh Allah, yaitu sifat Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad. Oke, amal ya dipakai kedua. Ya pakaian fisik, pakaian rupa iya, pakaian jasad iya, pakaian oke roh, pakaian ada kan, pakaian dilakukan orang fisik, kayak pakaian fisik penutupan auratnya, kayak pakaian yang dilakukan anak itu pakaian. Terus orang tafakur, sehingga semakin kebuka, sehingga ya kata-kata kaul ulama ma yasluhu ziyadatul umri illa li ziyadatil ma'rifati wa tauqir. Jangan aku tambah umur terus, namun bertambah kenal diri orang, bertambah kenal Allah, bertambah takdim. Tambah umur, tambah ma'rifat, tambah takdim. Tambah umur, tambah ma'rifat, tambah takdim. Karena dulu kita Allah mah ngaku bahwa orang makhluk Allah khalil, ngaku bahwa orang muftakir, Allah anu nyukupan anu qadir. Orang diciptakan secara asli muftakirun ilaihi. Jadi lamun poho kayak bahwa orang teh ngarasa butuh ke Allah, maka ditegur. Orang diciptakan secara asli memang butuh, diciptakan secara asli memang orang berdaya. Nalika bohong karena eta maka diingatkan Allah, Allah anu maha kasih sayang tinggi, anu maha murah, anu maha welas, ingatkan orang. Ya, in rogobatka al-bidayatu zahadatka an-nihayatu. In rogobatka al-bidayatu zahadatka an-nihayah. Segitu bang. Inda'aka ilaiha zahirun. Inda'aka ilaiha zahirun nahaka anha batinun in rogobat ka al bidayah zahadat ka an nihayah. Santri nek dikawinkeun kawinkeun aja nu ieu bae lah. Manehna ngajawab, aduh eta mah teu enak dipandang. Hayangna meureun enak dipandang, enak dirasa meureun. Padahal dina hikam ieu in rogobaka al bidayah lamun mimitina urang resep cahadat ka an nihayah ke ujungna urang bakal resep. Jadi ulah makin resep, ulah makin udah geus bae asal maju dina nabi itu dina nafsu.
lamun orang titah milih dua perkara, lamun titah milih dua perkara, teangan anu orang embung, kita cokot. Kalau suruh milih dua perkara, apa yang kita nggak mau itu ambil, yang berat untuk kita itu cokot. Iya mah nyokotnya menggunakan apa? Ini pulang beli. In rogobatka al bidayah jahadatka an nihaya. Lamun mimitina urang tina ngalangkah awal make resep, maka di ujung bakal ngalangsa. Kalau awalnya senang, ujungnya nanti susah. Embung awal ngabogoh hingga ditu awal bogoh mensandrian geus ulang pakai bogoh. Waduh cenah eta mah atuh teu semangat dikawinkeun kana eta mah. Geus asa teh we kena maslahat. Lamun dinu awal na urang daek resep eueuh kamaslahatan kurang poe katutupan. In rogobatka al bidayah zadatka an nihayah. Kalau di awal membuat kita suka, membuat kita tertarik, semangat, lihat saja akhirnya bikin kita cemuk, pusing, uring-uringan, lantaran salah-salah makanya lobeng baik. Terus tadi teh inda'aka ilaiha zahirun. Kalau dari awal sudah tertarik, kalau engkau dari awal tertariknya dengan dohirnya saja, nahaka anha batinun, maka engkau akan tahu nanti, akan ngerasa nyesel nanti dengan sifatnya, dengan batinnya. Gulis amat, diseteklah karena itu mah kenyesal ya sifatnya. Lamun urut orang tertarik nah kulantaran dohir nah, maka orang bakal nyesal ke batinnya. Karena nama wae lah, ini mah kasantri yang berbari contohnya. Kalau kita tertariknya karena dohirnya, tunggu kita akan nyesal dengan batinnya. Kalau kita tertarik dengan luarnya saja, tunggu kita akan melangsa nanti setelah tahu isinya. Sorok apa kurang? Tidak salah nama ya. Urusan dohir, kurang milik nah. Dohir nah hukum yang bikin kita menarik, yang bikin kita tertarik dengan dohirnya saja. Tidak melihat dulu, tidak meraba dulu nanti bagaimana batinnya. Kalau kita kemudian melangkah, tertarik karena dohirnya, dan kemudian melangkah kita maju, kita akan menyesal dengan batinnya, dengan isinya, dengan batinnya. Oh, orang santri, bukan dohir apa? Gendut kaya. Iya buka itu aja gendut ini, atau hanya model aku mana tuh? Ini gendut resep, ya dong, model aku mana? Atau jalan dohir apa? Gendut makin disangka senang. Kalau engkau tertariknya hanya dengan dohirnya saja dan kemudian melangkah dalam urusan rumah tangga, dalam urusan kerja, model-model ngelamar gawe, dilik, gajinya saan, enggak menghitung-hitung masalah enggak nih kalau kerja di situ bisa sholat enggak? Ayah no bisa sholat tapi gajinya leutik, geus jadinya baik.
berhubung dirikna dohirna hungkul panggokan kene sabe. Lamun urang tertarik ku dohirna hungkul, maka bakal menyesal dengan nantinya, dengan isinya, dengan keadaan nantinya. Waduh geus eta bebas atuh hayang geus mata eta tertarikna kana dohirna hungkul. Oreng geus kawin teh. Oreng pulang tara sanggeus ngahijina sanggeus diboga anak kanyahuan jero-jero. Oreng buntu tulang. Oreng ngorok, oreng hidup gede. Ya, terus innama pentinggalan eta jam urang anu diajar zikir geus ulah model dohir bae kan orang diajar zikir diajar diajar ngarasakeun anu al-latif anu al-khabi anu kana samar diajar nyaksikeun diajar ngabukeun diajar musyahadah kan Islam teh gerbang syahadat panyaksian ke Allah. Ya terus innama ja'alaha mahalan lil aghyari. Innama ja'alaha mahalan lil aghyari terus wa ma'danan lil aqdari wa ma'danan lil aqdanan maka wa ma'dinan maka lil aqdar ku Allah secara kudrati dunia ini dijadikan tempat innama ja'alaha mahalan lil aghyar secara kudrati dunia ini diciptakan ku Allah berubah-ubah kurang berubah ketika gede kakolot berubah segala narobah diciptakan segala itu tempat perubahan. Jadi lamun kan anjing ayeuna berubah emang dunia mah diciptakan secara kudrati berubah tempat perubahan. Innama ja'alaha mahalan lil aghyar. Allah nyiptakeun bisana Allah ngajadikeun dunia secara kudrati dijadikeun tempat perubahan wa ma'danan lil aqdar jeung dunia ieu diciptakeun secara kudrat sebagai tempat kerusuhan keributan secara kudrat. Bisana dunia ku Allah secara aslina secara kudratna diciptakeun sebagai tempat perubahan jeung wa ma'dinan lil aqdar jeung tempat kerusuhan mangkana eta hikmahna supaya naon tulisanna tazhidan laka fiha supaya anjeun kapok geus ulah bogoh sing juhud kana dunia teh tajhidan laka innama ja'alaha lil aghyar wa ma'dinan wa innama ja'alaha mahalan lil aghyar wa ma'dinan lil aqdar tajhidan laka. Dunia secara asli ku Allah diciptakan sebagai tempat perubahan dan tempat kerusuhan aqdar. Itu supaya kita tidak menyukainya.
miliki saja, jangan disukai. Tazhidan laka, diciptakan dunia berubah tuh. Ongkoh cerita tadi nabogoh na orang ini jadi henteu berubah terus. Jadi lamun ayeuna ngomong daek geus ulah diuntong goan engke deui gerak amal. Oke, pindah deui duluan. Itu ge urang dina ibadah daek ulah nangguan kangkeng geus aya terus. Dina ka saya ulah ditunda-tunda. Karena emang dunia mah tempat perubahan. Inna maja'ala mahala lil agyar. Agyar teh goer, agyarun goer, agyar teh selain dunia ieu, selain Allah, semua alam selain Allah, makanya bahasanya agyar ini tasawuf. Agyar pakai jamak, goeruh, agyar. Selain Allah ya agyar, makhluk alam. Semua yang Allah ciptakan semuanya berubah. Agar dunia ini diciptakan secara kudrat oleh Allah, tempatnya perubahan dan tempatnya kerusuhan. Kok diciptakannya begitu oleh Allah? Tazhidan laka, agar kita tidak menyukainya, sukanya satu sama Allah saja. Nah, maksudnya Allah ciptakan dunia tempat perubahan, tempat kerusuhan, supaya orang ulah bogoh, ulah pakai karesep, ulah pakai tujuan. Tujuannya cukup Allah. Ya. Alima annaka la taqbalu an-nushal mujarrad. Alima annaka la taqbalu an-nushal mujarrad. Allah nyahun bahwa anjeun mah moal narima kana hanya dinasehatan. Mun hanya dinasehatan, kalau hanya dinasehatin tak akan mempan ke kita mah. Mun hanya ku nasihat mau mempan orang gobongan hukum mau gerak. Allah Maha tahu bahwa kalau hanya dikasih nasihat, dikasih tausiah saja, kita tak akan berubah. Terus fadawaqqaqa min dawaqiha ma yusahhilu alaika wujuda firaqiha. Maka ku Allah diberi ngasaan rasa babari ngamenangkeunana jeung babari apisahna. Makana aya istilah al-idisol yunzalul infisol. Berani bertemu harus siap berpisah. Daek ngahiji kudu daek papisah. Papisah jeung sasake bakal papisah, jeung kolot papisah, jeung pamajikan papisah, jeung anak papisah, jeung guru papisah, jeung kawatir papisah, papisah. Coba diulangi deh gimana? Supaya jelas. Alima annaka la taqbalu an-nushal mujarrad fadawaqqaqa min dawaqiha ma yusahhilu alaika wujuda firaqiha. Nasehat hungkul orang mah teu cager, teu jadi peringatan. Tapi ku dicokot mah ku dipisahkeun. Eta teurak ka beurih. Anu mere mobil kade bisi mohokeun eta dunia. Moal teurak
terak-terakna anu nyokot we menipu anu madok arek karasa kana batin mun hanya nasihat mah teu oh jasa ka anak teh ulah hok euy kita titipan ti Allah anakna naon eta aduh nya pareng kabeh Allah bisa mohon ngahalangan kehalangan naon bae ambilipun ka urang ngahalangan Allah nyaun mun ku nasihat unggul teureurang gitu. Kadang-kadang sewaktu-waktu Allah dicicipkeun ka urang perpisahan eta peringatan perpisahan tidak salah sahijina pemilikan duit atau pemilikan dunia atau pemilikan keluarga atau tanah aja kabeh gitu aya nu abadi copot dina hal gede dina hal dohir bahkan dina hal anu rupana gaib tapi aya model rupa ilmu urang sok bere poho kita cokot kalau udah bisa tujuh bohong naonnya enggak dicokot kalau udah bisa diberi ngasaan ilmu sing loba tapi kade ulah memasraan jeung ilmu mesraan jeung ilmu ujung-ujung ke memasraan jeung makhluk tetambah deket dengan Allah anu padahal ilmu sifat Allah boga Allah doa aya boga ilmu pakai sifat kabeh di ilmuan pakai ilmu na Allah kan hampir rata-rata lamun teu ngaji batin maka kaceplosan asa ilmu sorangan bae moal aya boga ilmu teu aya ilmu teu aya ngadu ilmu ada sifat kabeh di ilmu kan kudu ngagaduhan sifat ilmu eta Allah jadi tersadar hadirin teu ka idrok batin teu ka rasa jadina poho kadirina poho kabatur seolah poek ujung-ujung nama loba kaingkaran banyak keingkaran banyak radikalan kayak radikal gerak kayak radikal bicara kayak radikal pikir muncul lantaran batin jadi omeng ya terus al-ilmu nafi'u huwa alladhi yanbasitu fi sadri syu'a'uhu. Yang disebut ilmu yang manfaat itu ilmu yang cahayanya membukakan dada kita. Ulangi. Al-ilmu nafi'u, yang disebut ilmu manfaat itu huwa alladhi yanbasitu fi sadri su'a'uhu. Ilmu yang manfaat itu ilmu yang cahayanya membeberkan, membukakan dada kita. Mukakeun dada urang, mukakeun batin urang, hate urang. Yang bahas itu su'a'uh bisodri anu cahaya su'a diceritakeun dina hikmah kita ayut su'a cahaya corotna mukakeun dada urang ngajebarkeun ngabeberkeun wawasan batin
orang semakin ngaku semakin karasa. Terus wa yakashitu bihi anil qalbi ina'uhu. jeung disebut ilmu manfaat eta anu mukakeun kana jero hate urang kina relung batin kina ilmu manfaat eta nu ngajembarkeun dada urang caku cahayana mukakeun hate urang relung batin jadi kabuka jadi kadeuleu bray bae cahayana mukakeun kana dada urang kana hate urang kana kolbu urang terus cero hate lembut halusnya hati jadi kabuka ya kasyif kina relung batin kabuka kalau disebut ilmu manfaat mun hanya di akal hukul kita can manfaat izah bukan yang Nabi tadi di hadis manis dada ilman walam yazdad bihi hudan walam yazdad ila bu'dan. Siapa yang tambah ilmunya tapi dengan tambah ilmu itu tidak tambah takut sama Allah, maka dengan tambah ilmunya itu tambah jauh dari Allah. Manizada ilman, siapa yang tambah ilmunya walam yazdad bihi hudan, tapi dengan tambah ilmu itu tidak tambah hidayah, tambah hidayah, tambah sieun, tambah sadar, tambah ilmu nanti, tambah sadar, tambah sieun ke Allah, maka tambah ilmu, tambah sieun, maka mau tambah nanaon lam yazdad ila bu'dan, terkecuali tambah jauh di Allah, tambah lila siksaan di akhirat. Ilmu terus kali dan aya ilmu inti anu kudu dibogaan etalah ilmu anu mukakeun hate urang eta dikir Pak. Mungkin lila karasa hideun terus karasa bikin kabuka. Kemudian awalnya hanya ngadengin ngarep lembut hade kina eta ayeuna wali lawan ieu dalam kita teh kieu terus ilmu batin diamalkeun terus kabuka selawat baca terus batin semakin kabuka semakin nyaho ternyata diri ieu teu daya terupaya ternyata diri ieu lemah ternyata diri ieu aya diayakeun semakin sadar semakin cenderung nanti ke Allah kejaran nanti semakin ke Allah semakin sedik kurangnya harus ke Allah ketinggiannya sadarana mungkin buka ya terus khairul ilmi ma kanatil khasyatu ma'ahu. Khairul ilmi ma'anatil khasyatu ma'ahu. Ilmu yang paling bagus itu ilmu yang mengandung takut kepada Allah. Ngaya sieunan dina ilmu eta. Ilmu dikira sieunan kan ngandung sieun kan utama ilmu paling utama wawasan sadaya ilmu paling utama ilmu anu mengandung sieun ka Allah kuboga ilmu eta muncullah khosyah sieun khusyuk sieun khosyah muncul tina tenang ilmu anu sae ilmu yang bagus
ilmu yang terbaik adalah ilmu yang bersama itu ketika kita memiliki ilmu itu kita semakin takut sama Allah. Ada sirna, ada khusyuk, tenang, kemudian muncullah auf, tenang, kemudian muncullah roja, tenang, kemudian muncullah amal, khusyuk. Lain hanya di sholat. Entah ilmu paling saya. Mana? Jangan ilmu itu. Ilmu paling saya ilmu anu mengandung khosyah. Nah, khusyuk, sieun. Ya. Al ilmu iqranathu al khosyatu falaka wa illa fa'alaika. Tuh diperjelas. Ilmu, kalau dalam ilmu itu ada takutnya kepada Allah, maka ilmu itu bermanfaat untukmu. Tapi kalau dengan ilmu itu tidak menjadi takut kita kepada Allah, itu ilmu akan mencelakakan. Jadi ulangi. Al ilmu in qaranathu al khosyatu falaka wa illa fa'alaika. Falaka wa illa fa'alaika. Ilmu, kalau dengan ilmu itu bersamaan dengan ilmu itu ada takutnya kepada Allah, maka ilmu itu akan menguntungkanmu, membahagiakanmu, menyelamatkanmu. Tapi sebaliknya kalau dengan ilmu itu tidak ada khosyah, tidak ada takutnya kepada Allah, ilmu itu akan mencelakakanmu. Wa ila fa'alaika. Kalau enggak begitu, maka ilmu itu akan membinasakan kita, menjauhkan kita dari Allah, melupakan kita dari Allah, melupakan jati diri kita siapa, dan kemudian lupa kita itu sebagai makhluk yang ditugaskan sebagai khalifah. Kita harus pulang lagi ke Allah. Lantaran kampung pulangan pusat pangan papan asam wal maut lah maut kejadian dia gitu. Target utamanya guys biru guys itu terlalu jauh ya. Terus mata alamaka adamu iqbalin nasi alaika au tawajuhu bidhambi ilaika farja ila ilmillahi fika. Kalau engkau merasa tersakiti dengan orang itu belum mau kepada kita, ada iqbalin nas. Kalau engkau merasa tersakiti, merasa tidak nyaman, tidak menerima kalau orang-orang belum suka sama kita, ada iqbalin nas, maka segeralah tafakur balik ke Allah. Farji ila ilmillahi fika. Ila ilmillahi fika. Segeralah pulang ke Allah, tafakur, murojaah, kembalikan ini urusan semua oleh Allah. Candarek ini ka urang mah datang teh. Namun urang merasa teu nyaman, merasa tersakiti dengan orang-orang belum suka sama kita, belum menghadap ke kita, maka segeralah tafakur balik ke Allah. Karena ilmu Allah maya di diri orang itu aku dikir rab dikir tafakur.
jeung lamun kita merasa tersakiti tawajuh ya. Tersakiti kulantaran ai madep mah madep, tawajuh mah tawajuh, tapi bari jeung ngalelewe. Nah, ikut tapi yang sirikeun gitu nah. Kami dah segera tafakur, segera pulang ke Allah. Lamun begitu dan dua mata alam maka adamu ikbalin nasi alaika au tawajjuhum bidammi ilaika yang harap kan bari hanya nyeri kanjeun teh. Nah mun aya dua perkara ieu nganyerikeun ka ajen segeralah. Kalau dengan dua masalah ini menyakiti batin kita merasa disakiti, segeralah tafakur, hatinya ingat Allah, pulang ke Allah. Karena kalau enggak begitu terus fa kana la yaqna'uka ilmuhu, kalau engkau tidak bisa menerima cukup dengan ilmunya Allah tafakur, kemudian nya sadaya dengan Allah tapi tidak narima, lamun orang tidak narima ku ilmu Allah nu aya di batin nia urang, maka musibatuka bi adami qana'atika maka musibahna sabener nama musibah gede nama etalah kulantaran hati urang masih poek can bisa nerima kejadian eta dibandingkan jeung musibah manusia can madep atau madep tapi hanya nyeri ka urang gedean keneh dijerok. Jadi masalahnya dua, ada masalah luar madep bagus, tapi kalau merasa disakiti itu gitu jadi masalah. Merasa tersakiti dengan orang belum mau sama kita, atau mau tapi menyakiti kita. Masalahnya sebetulnya bukan di luar, di dalam, di hati kita. Kalau saya santri alumni Pak kedakeun datang jamaah ka urang bung hararewaeun. Kalau kejadian itu membuat kita sakit, orang belum menghadap atau menghadap tapi sambil menyakiti, maka musibahnya sebetulnya kalau nggak segera kembali ke Allah, kembalikan kepada Allah, ingat Allah. Kalau nggak begitu, maka sebetulnya musibahnya itu, keruksakannya itu, kejelekannya itu bukan di orang-orangnya. Yang lebih jelek itu kitanya, hati kitanya masih lemah. fa kana la yaqna'uka ilmuhu, kalau dengan ilmu Allah kita tafakur kemudian merasakan ilmu Allah, kudu sabar, kudu nerima, terus musibatuka bi adami qana'atika bi maka musibahmu itu bukan belum datangnya orang, disakiti orang, tapi musibahmu itu adalah belum bisa menerimanya kita atas semua kejadian itu. Menerima kabeh ge Allah ngaturna, kabeh ge Allah menyebalna ya. Mun teu narima sabenerna musibah gede nama lain batur can tarekeun datang ka urang, can tarekeun ilu ngaji ka urang. Tapi musibah gede nama aya di diri urang, aya di ustad, aya di kiai naon poek hatena teu bisa narima karena eta kejadian.
teu qanaah kana eta kejadian. Terus asyadun min musibatika biwujudil adza minhu. nah eta gitu. Musibah gede nama di batina eta leuwih pohara dibandingkeun lelewena nganyeungeurina masyarakat ka urang. Engkos ngadamel majlis mah, engkos ngadamel pondok mah, kemudian nu daraekeun batur ka urang teh. Lamun can bisa narima kana kejadian eta, masyarakat can daraekeun urang can bisa memaklumi, maka yang rusak itu bukan masyarakatnya yang lebih rusak, yang punya pondoknya, yang punya majlisnya lebih rusak batinnya. Kalau sudah bisa menerima, disabarin, itu baru bagus. Ntar kalau sudah bagus, barulah Allah datangkan masyarakat. Seperti isyarat dari Al-Quran, idza jaa nasrullahi wal fath, ketika datang pertolongan Allah dan kemenangannya, wa ra'aitan nasa, maka akan engkau saksikan orang-orang itu yadkhuluna fi dinillahi afwaja, ikut di agama Allah dengan sukaria dan berbondong-bondong. Kalau di tempat itu Allah turunkan pertolongan dan kemenangan, lihat tandanya orang berbondong-bondong datang ke situ. Bukan hanya datang, tapi yadkhuluna, ikutan iluan, diajarkan dirinya iluan, diajarkan dikit iluan dikit. Nah, berarti tempat itu ada nasrullah wal fath, kemenangan dan pertolongan sekaligus dengan kemenangan. Ayah hanya nurunkan pertolongan tapi kemenangan atacan. Namun pertolongan jeung kemenangan atos diturunkeun berbarengan, maka tandana yadkhuluna ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Maka orang ningali manusia berbondong-bondong iluan hadina. Terus atas menyerap hati orang. Oh dikir terus dohir jeung hati orang. Kuatkan iman orang berdikir, kuatkan iman orang berdikir. Misalnya lamun iman kuat, rumah tangga kuat. Lamun iman kuat, usaha kuat. Kuat iman dibandingkan kekuatan pikir.